Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kemenang sadayana urang masih kena tiasa patepang nanggo deui tiasa sasarengan deui sok sanes mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang daraskeun dihanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna. Jago tipakidulan karya Aukop dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 39. Mudah-mudahan ku aya ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantan kentang dipur kalebu panggabaran mana hiburan kaum mitra-mitra sadayana di mana wae aya na di sukulakna di siklukna di sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda etang-etang mamulai seni urang seni tradisional Sunda mitra supaya tenyang kalong tinggal awak semangat urang dirajukeun di dongeng Sunda teh ilujeng anakmu rumah. Para mitra kaum dangu sadayana. Bang Rey jeung Subagja anu geus padu hareupan dina waktu harita. Bang Rey anu neuteup ka Subagja anu dikana dina kaayaan peuting. Sanajan dina kaayaan peuting tapi Bang Rey jeung Subagja anu geus kalatih henteu yeuh jadi kaku atawa kumaha. Bang Rey jeung Subagja anu pada-pada neuteu. Saha maneh teh? Urusan naon maneh jeung aing? Namana aparat? Bisa disebutkeun aparat, bisa disebutkeun lain. Kan anu jelas. Kuring nyaho ka anjeun. Tapi anjeun moal nyaho ka kuring. Ceuk Subagja harita bari leumpang ngadeukeutan ka Bang Rey. Saterusna Subagja ngalaan maskerna. Bang Rey harita ngerasa kaget. Sabab ieu jalma teh geus pernah datang ke tempatna anu dibawa ku Alia. Heh. Nah anjeun anu ngaran Subagja. Memang kuring nu ngaran Subagja. Hiji supir anu keur diteangan ku anjeun lain. Kuring. Babaturan Alia. Adi anjeun kan? Kuring karek nyaho yen anjeun tetetela geuningan. Lanceukna Alia. Kurang ajar setan sia, pengkhianat kurang ajar. Pengkhianat di mana? Kuring lain balad anjeun, kuring oge lain kabogona Alia. Ek teng pengkhianat di mana? Si anu geus datang ka imah aing, benar. Si anu jadi supir si Iren, benar. Tapi kuring ayeuna geus lain supirna Iren. Kuring geus tilak kaluar ti Iren. Justru kuring anu nya neangan anjeun Rey. Setan alas. Heh. Subagja. Ayeuna mah urang tarung jeung aing. Moal arek munur. Rey. Ingat. Kuring anu geus meunangkeun sagala rupana. Setan alas kurang ajar. Rey harita anu geus ngarti kana naon ucap-ucapanna Subagja. Bang Rey harita anu keuneuk beureum beungeuta lir beusi atawa beuleum amarah nu kacida pisan amarahna ka jalma nu ngaran Subagja nu aya nangtung di hareupeun manehanna. Bang Rey harita geus teu ngomong deui geus teu mikir itu jeung yeuna deui. Kan samrut harita narajang make sukuna. Suku anu jadi andalanana. Bang Rey anu nguasa ilmu bela diri anu hebat. Bisa ngarasakeun Subagja kekuatan suku anu dipimiliku Rey. Subagja oge teu gagabah harita nyangareupan ieu jalma sabab manehanna ngarti. Masa mata-mata jadi pemimpin gangster lamun memang Bang Rey teh teu boga kamampuan anu hebat. Teboga ilmu bela diri anu mumpuni. Curilat harita Subagja ngacurilatkeun awakna. Plos serangan Bang Rey harita ngeplos. Tapi itu cukup kitu Bang Rey harita nyusul tepus bari muterkeun sukuna. Nu maksudna sukuna rek kedor kana pali pisan Subagja. Subagja harita ngarasa kaget lantaran suku anu
make sepatu kanal tangtuna. Lamun teh mah keuna kana pipina Subagja geus jelas, geus moangari tapi pipi. Subagja harita ngareungeutkeun awakna bari saeutik arek notong kana palebas syukurna Bangre. Tapi Bangre oge ngarti kana naon gerakan Subagja harita gula giru narik syukurna. Dengkeun harita leungeun Subagja anu nyolodor rek ngarah kana kekemplong Bangre anu keur masih kana syukurna diangkat. Harita ngolebat tapi Bangre harita munur ka tukang ngahindar tina pola serangan Subagja. Subagja anu ngaranyug kaget sebab Bangre anu ngirimkeun serangan secara ujug-ujug. Harita geus teu bisa dihindarkeun, harita ngagedug kana dadana Subagja. Hiu gedug jeung Subagja harita munur ka tukang. Subagja leuwih hade sia nyerah ka aing. Aing boga perhitungan anu khusus jeung sia euy. Sia kudu modal dina leungeun aing. Sawiya geus ngarugikeun sagala rupana ka aing. Subagja harita anu nyekal dadana anu karasa sesek. Rehap Subagja ngarehap. Dina hatena pok ngomong kurang ajar. Tetela. Kekuatan leungeun si Rai lumayan hebat. Jeuk Subagja harita bari ngarehap lantaran karasa asa sesek napasna. Bang Rey ningali Subagja anu ngaranguh kawas kitu. Harita geura giru harita nyerang deui ka Subagja. Make peureupna anu bangbaraan rek ngarah deui harita kana cukang irungna Subagja anu katingali keur sumengir. Subagja anu waspada harita embung kaserang kedua kalina. Subagja harita langsung ngakulepatkeun awakna ka belah kenca. Bari nepak eta peureup anu ngalayang di hareupeun manehna. Hiu plak. Subagja harita ngeplak katingali Bang Rey anu ngagaleong. Subagja nyusul tepus harita ngarah kana carehamna Subagja atanapi carehamna Bang Rey. Hiu jebron galeong. Subagja harita nu neungeul carehamna Subagja Bang Rey. Harita ngagaleong ka belah kenca. Barangkeur kitu Subagja oge harita muterkeun sukuna. Hiu jebron. Harita Subagja ngeunaan kana pabadadana. Wadaw. Bang Rey harita mundur ka tukang ngabanghieung. Nu saterusna muntang kana tangkal kai nu aya di dinya supaya nepi ka rabu. Bang Rey harita panona anu nanar harita neuteup seukeut ka Subagja. Urang ajar sia Subagja. Alam cadas sia. Cek Bang Rey harita. Tapi madua-duana oge harita nararangtung teu manika gagabah bok Subagja boh Bang Rey sabab dua-duana nyaho ieu jalma masing-masingna ngabogaan ilmu kamampuan anu luar biasa. Sedengkeun di tempat lain polisi ada jeung balad-baladna Subagja nu jumlahna salapan urang harita geus ngepung kayaan di tepi tempatan. Anak buahna Subagja kabeh geus tewak, aya oge anu perlaya lantaran ngalawan ditembak ku polisi. Duaan jalma anu ngagoler geus teu nyawaan. Sedangkeun nu lainna palebas sukuna anu barareunang ku tembakan polisi. Sedangkeun anu salamet teu beunang ku itu ku ieu maksudna teh nya salamet teu beunang ku tembakan polisi harita duaan. Lantaran tengah lawan langsung nyerah. Antukna sararea harita dibangkol. Sedangkeun anu perlaya harita ditaekeun kana mobil bak. Dibawa langsung ka Lembang bari ngahiung serine muing-muing-muing-muing cenah kitu. Polisi anu lainna nyisir sakabeh tapi tempatan. Parang katingali Subagja anu keur tarung harita polisi-polisi. Dararongko ningalikeun tingkah Subagja jeung Bang Rey anu keur tarung dina waktu harita, hiji oge eueuh nu daekeun ngadeukeutan. Sabab ngarti tur percaya ka Subagja pasti bakal mampu menangkeun pertarungan. Polisi-polisi anu teuing anu damahan jumlahna harita kabeh ngariung eueuhan wani ngaganggu. Katut balad-baladna Subagja anu darareget polisi harita. Dararongko ningali anu keur tarung harita ratak. Subagja anu siap-siap harita bari nangtung mancu dina tangtunganna saeungeun Bang Rey anu masang kuda-kuda na harita. Siap pikeun nyerang ka Subagja. Bener we. Bang Rey harita nu geus teu sabar harita rek ngarah kana balbah dadana Subagja make peureup anu kacida pisan bulesterna. Hiu blesut. Harita peureup anu ngablesur harita rek ngarah kana balbah dadana Subagja. Subagja oge anu temikeun peureup nepikeun dirujak ku Bang Rey. Harita munur ka tukang salengkah. Plos. Serangan peureupna Bang Rey harita ngeplos. Sedengkeun Bang Rey harita nyusul tepusna ngagunakeun sukuna nu maksudna rek ngajejeg kana beuteungna Subagja. Tapi Subagja harita leuwih rikat harita nahan eta suku ngagunakeun dua dampaleungeuna. Tapi Subagja
harita kecolongan sebab Bang Rel harita ngagulitakeun awakna bari nyamer nante pelebah palipisana Subagja make dampa sukuna hiuk jebron los harita Subagja ngacaliung harita untung Subagja teu nepi ka namuru Subagja harita ngorejat deui saterusna ningali Bang Rel anu keur kakararek nangtung gerakan anu katu disangka harita ku Bang Rel ngarah kana pelebah dadana Manggarai anu geus teu bisa dihindarkeun deui hiuk jebron jebron dua serangan ti Subagja harita notong kana pelebah dadana Bang Rel. Bang Rel harita jengkang ka tukang saterusna nangkarak bengkang tapi kitu rasa kedeung Bang Rel harita langsung salto siga anu teu karasa nanaon padahal menyeri anu kacida pisan nyerina napas na geus beka hakeng-hakeng teu pararu. Bang Rel anu neuteup seukeut pok ngomong kurang ajar sia Subagja awas ya. Subagja coba omong harita ku tiba nyerengeh we ningali Bang Rel anu katingal diripu sebab Subagja geus nyaho Bang Rel kakeunaan ku tangka jero anu kumanehna di tiban. Harita pok Subagja ngomong, "Rel, leuwih ada anjeun nyerah daripada anjeun ayeuna cilaka utamu sorangan. Cilaka ku pola sorangan. Leuwih ada anjeun nyerah. Kurang ajar sia Subagja. Teu hayang aing nyerah, kurang ajar." Semrut harita, Bang Rel harita narajang deui ngagunakeun peureupna. Subagja anu ningali Bang Rel anu geus teu puguh harita nyerangna sabab ningali emosi na meureunan. Bang Rel anu geus teu ka pikiran jurus-jurus naona lantaran keberungku emosi anu kacida pisan dina waktu harita. Beuki genah we keur Subagja harita dina ngahindar serangan musuh bari ngasupkeun serangan anak. Hiuk jebron. Harita igana Bang Rel anu ditonyok ku Subagja sapada harita nyayang dina pelebah. Igana Bang Rel pelengking Bang Rel harita melengking sedengkeun leungeun leungeun Bang Rel anu nyelodor harita ditarik ku Subagja bari sakaligus Subagja harita ngasupkeun seranganna jebron harita ngejebron pisan kana pelebah gadona Subagja atana gadona Bang Rel atuh daek teu daek Bang Rel morolok pelebah huntuna sanggeus kitu Bang Rel ngarengak ka tukang harita Subagja teu mijen kasempetan ngan jebron jebron dua tenggelan anu nyayang dina pelebah dadana. Cungkal harita Bang Rel ngacungkal Subagja anu rek nyusul tepus harita polisi ngagorowok tahan ya tahan cek polisi harita reg Subagja harita eureun sabab lamun nepikakeun Subagja maehan eta jalma hukumna bakal geus jelas kitu cek polisi. Pala mitra kaum dangu sadayana. Bang Rel anu geus teu bal kaya dina waktu harita keur culak cileuk we harita. Polisi nurudongkeun pistol harita kana pelebah tarangna Bang Rel. Bang Rel geus teu bisa nanaon. Angkat tangan. Bang Rel harita langsung angkat tangan. Sanggeus kitu polisi nu lain harita langsung ngabangkol Bang Rel. Saterusna Bang Rel harita diiringkeun sedengkeun Subagja harita dibawa ku komandan polisi bikin dipenta keterangan itu jeung yeuna. Ngarasa atoh komandan polisi sabab geus dibantu ku Subagja dina ieu itu jeung yeuna. Lamun teh mah teu dibantu ku Subagja tangtu lain polisi teu bisa neanganana tapi jelas bakal lila itu jeung yeuna. Dina peuting harita akhir sebuah cerita Bang Rel anu memang geus dibawa tur diadili ku polisi. Sedengkeun Subagja diberi penghargaan. Samalah Subagja anu lulusan SMA ditawaran pikeun jadi polisi. Tapi Subagja nolak. Tapi lamun dina aya itu jeung ieu mah, memang Subagja arek kabantu sapinuhna ka polisi dina masalah hal anu lainna. Subagja dibawa ka kantor polisi teh lain arek dipenjarakeun atawa arek dinaon. Tapi seutik gedena Subagja diberi penghargaan. Hiji pemuda anu asal ti Pakidulan. Cek polisi disebutkeun ieu jago ti Pakidulan. Sabab geus ngabantu polisi sapinuhna. Pemikirkeun kaselamatan jiwana. Nu penting Subagja bisa ngabantuan ka masyarakat, ka kepolisian jeung sajabahan.
Subagja dianterkeun ku polisi ka imahna Subagja. Sedengkeun di imahna Subagja nyaeta Neng Iren. Harita Neng Iren menang kabar tina TV yen aya kejadian penangkapan gangster terbesar di Indonesia. Anunggaran Bang Rey mangrupakeun mafia geng buro. Bang Rey geus ditangkap ku sarta hiji jago ti pakidulan. Anunggaranna Subagja. Iren jeung keluarga nu harita keur nonton. Ningali berita. Iren teu sirikna luncat harita ngadeukeutkeun kana jadi inungna. Bari ngahing-hing ceurik. Tapi ceurikna Iren tangtun, lain ceurik sedih atawa ceurik naon, tapi ceurik Bagja, ceurik bahagia. Lantaran Subagja anu geus boga jasa ka kepolisian, ka masyarakat di Kota Bandung. Subagja anu geus hasil newak Bang Rey ku cara tarung. Pamusli busuk mah. Ya kitu di Iren paungku-ungku dina waktu harita. Ma. Alhamdulillah Kang Bagja bisa selamat, Ma. Dia senang ke peta. Ma pia geng buru anu namina Bang Rey. Nya gelis, alhamdulillah. Geningan tesnya angka Kang Bagja tenya. Kang Bagja, alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Nyangka setik oge. Lamun geng buruk bisa katewak ku Subagja. Amaka cida pisan Bagja na, amaka cida pisan Bunga na. Boga calon minantu anu tanggung jawab dina segala rupa. Barang keur kitu, kabeh keur paungku-ungku kadenge aya nu uluk salam. Ayeuna mah lain ti nagara si Hanap, tapi memang ti hareup. Penjaga-penjaga anu nganterkeun polisi harita. Polisi barang nepi ka dinya langsung we. Ngan anu nganterkeun tur ngajajap Subagja. Sabener mah teu kudu dijajap, ngan pedah bentuk penghormatan we ka Subagja, berterima kasih lantaran Subagja anu geus mantu mantuan ka kepolisian narokeun jiwa jeung ragana. Jadi polisi boga penghargaan anu istimewa ka Subagja, hiji pemuda anu memang hebat. Sanggeus Iren harita mukakeun panto kacira pisan kagetna sabab polisi-polisi aya kana genep urangna harita. Anu ngiringkeun Subagja. Polisi anu neuteup ka hiji wanoja anu geulis anu bengong harita tur pias. Salah sahiji komandana harita nyampeurkeun ka Iren. Punten Bu. Saya dari kepolisian. Mohon. Aya naon? Kepolisian bari nangkep Subagja. Nangkep Subagja. Kang Bagja. Kang. Subagja anu imut ngeglenyu sabab polisi anu tega-tegana ngeureuyan ka Iren anu keur geumpeur kawas kitu. Iren harita nu leuleus harita langsung we bro. Nyuhun dina sukuna Subagja palbaturna salantaran Subagja kakara balik rek ditangkep cenah kitu. Subagja anu harita langsung nagog Iren. Kunaon? Akang bade ditangkap. Kunaon akang make ditangkap? Itu sareup polisi. Polisi mah. Heureuy ka Iren, padahal Iren geulis. Ih, Kang mah. Iren harita nu neuteup seukeut meliogoan akeranan ka Subagja. Jadi anjeun akang bade ditangkap. Wah, akang bade ditangkap. Paling oge bade nangkep Iren. Sahat Akang. Naon? Iren harita nu dak dumadak bari reumbeungeutna ningali Subagja nu imut ngagelenyu bari neuteup seukeut. Sedengkeun polisi-polisi harita nu sariri bari ngariung. Tegung sirira pamusli busuk mah harita. Dararatang. Ningali Iren anu harita keur namuru dihanap, kacida pisan riwasna keur busuk mah. Iren, inahin kunaon? Bu, Iren teh kunaon? Iren bade diheureuyan ku polisi bajarkeun bade nangkep abdi padahal abdi henteu. Ieu polisi-polisi sadayana ngejajapkan abdi pukul ge.
Akang dijajapun ke polisi. Mari Akang beli leungit cenah. Jantan manik mah jantan nikah sareng Iren. Emak menisuk nanaon teh. Cek Iren harita merenying. Lantaran kesel ka si Bagja anu geus ngabohong jika na kerja sama jeung polisi. Polisi barang ningali Pak Musli harita langsung sesalaman. Oge Bu Sukma harita. Nuantukna Pak Musli oge ditandiu ka polisi ngajajar di dinya. Tangis kitu polisi ngabejakeun maksud jeung tujuanana datang ka dinya lain arek ngariwas lain arek itu jeung ieuna. Justru arek berterima kasih ka Subagja jeung keluargana. Anu mana Subagja geus berhasil numpas kejahatan. Pak Musli jeung Bu Sukma. Katut Iren kecira pisan bungah nakaranan barang ngadenge penghormatan ti polisi. Malah ngabejakeun polisi teh Subagja oge ditawaran jadi kepolisian. Sedengkeun Pak Musli mah harita kutibah neuteu poe ka Subagja. Anu dina waktu harita memang Subagja nolak, lain teu hayang, tapi Subagja memang rek ngembangkeun usahana. Boga harta salian anu pamere, Subagja oge memang geus bebeja ka polisi yen harta sabagianana memang dicokot ku manehanna. Polisi teu masalah. Ngan polisi oge kabagian dina waktu harita lantaran memang eta harta teh memang kudu distorkeun ka negara. Kitu ceuk polisi. Sebagian anak hari tadi cokot ku Subagja tuh masalah sabab Subagja anu boga tujuan anu mulia dianggap jago ti pakiduran. Dimimiti harita Subagja jeung kepolisian anu kerja sama. Sanajan Subagja lain polisi tapi pihak polisi anu nganggap Subagja jelas jago ti pakiduran anu aya di kepolisian. Jadi lamun aya itu jeung ieu teh pasti kaonang pasti kapanggil ku polisi. Antukna kira-kira tabuh setengah dua polisi harita baralik. Marulang deui ningakeun eta pitempatan. Warga-warga nu aya di dinya ngarasa bingung ku ayana polisi anu ngabring tapi eueuh nu dibawa. Pajarkeun Subagja gembongna itu jeung ieuna. Ngan anu jelas Subagja geus ngajelaskeun kabehna ka warga-warga urang dinya. Memang warga-warga urang dinya teh lain henteu ngarempet jeung Subagja imahna. Tapi memang warga-warga di dinya teh saeutik gedena kaliwatan ku jalan anu memang mimiti gegeg. Subagja anu ngobrol jeung Pak Sukma atanapi jeung Bu Sukma, Pak Musli oge Neng Iren nyebutkeun yen dina waktu anu malila, waktu anu kurang ti saminggu tangtuna, Subagja oge geus nyiapkeun itu jeung ieuna, nitah anak buahna diselesai hiji hotel di Kota Bandung, pikeun kawin jeung Iren. Iren anu kacida bungahna hari tate sirik ngagabru ka Subagja sabab teu nyangka manehna rek kawin jeung Iren anu nyebutna rek biasa-biasa tapi tetela Subagja anu geus nyiapkeun itu jeung ieuna di salah sahiji hotel di Kota Bandung. Polisi-polisi anu geus dibejaan tangtuna bakal datang. Sagala rupa pihak anu memang diperlukeun jadi ondangan ka Subagja teuing sabaraha ondanganna ngan anu jelas loba pisan Subagja ngondangan. Tenyangka Pak Musli, Subagja bisa sasukses gitu. Subagja anu memang beunghar, nu awalna memang jadi hacker. Tapi ayeuna Subagja geus ngembangkeun usaha anu teu kanyahokeun ku Kak Iren salianti toko komputer. Subagja oge memang ngabangun perusahaan-perusahaan. Nyaeta dina bidang IT pikeun ngabantu pihak kepolisian jeung sajabana. Aplikasi-aplikasi anu dikembangkeun ku Subagja jelas ngabantu pihak kepolisian, ngabantu pihak-pihak anu tertentu we anu ngarti kana dunia IT. Subagja anu geus siap sadia pikeun jadi panganten. Sedengkeun Bu Sukma jeung Pak Musli sanggeus aya kajadian eta ngarasa aman ngarasa itu nuantukna mulang deui ka imahna. Iren oge sarua. Teu hade soalna mah lamun tetep cicing di dinya mah. Sabab kudu aya mana imah mitohana, mana imah Subagja. Antukna Subagja kawin ka Iren. Kaayaan sukacita di salah sahiji hotel di Kota Bandung. Geng buro harita geus kocar-kacir, pamimpinna geus beunang. Loba geng buro harita nu eureun pasrah kana kaayaan. Lion Mas anu ngaraja di Kota Bandung ayeuna. Tapi lain ngaraja karena kejahatan sabab pemimpin Lion Mas nyaeta Subagja
justru cenderung ke kepolisian, cenderung kena keamanan. Dion Mas oge arita anu loba na jadi linmas, jadi satpam, jadi itu. Ya justru ngajadikeun Dion Mas teh hiji tempat atanapi hiji komunitas pikeun keamanan di Kota Bandung jeung kota-kota anu lain. Subagja dina kawina ngajadikeun gempar lain kur di Kota Bandung tapi diliput ku TV oge sabab subagja tangtuna dibere panghargaan teh lain kur ku kepolisian di Kota Bandung tapi justru di kepolisian pusat anu datang langsung dina waktu subagja kawinan. Para mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah wasyukurillah. Jago tipakidulan dina dinten ayeuna parantos tamat. Subagja parantos nikah ka Iren. Sanaos teu disebatkeun nikahna di hotel teh kelas kumaha. Ngan intina subagja sareng Iren teh parantos nikah. Apunten anu kasuhun pribados dina gadong ieu teh seueur pisan kalepatanana. Sanestu hoyong pribados nganggo tek seueur jalmi anu ngusulkeun nganggo tek. Punten pisan sanestu nampi katampi pisan usulan-usulan ti palawargi kanggo pribados kadamel tek kanggo dibukukeun tapi hapunten oge pami pribados ngadamel tek iraha bade ngadongeng margi parantos dicobi ngadamel tek sa episode henteu cekap waktu sadinten benten sareng langsung direkam kieu sajam oge panan cekap itunya. Kalitik itu abdi oge sanes mungkur sa judul kapanan aya 5 judulna ti 3 channel kitu tah janten hapunten kasadayana dina abdi ngadongkeng cocok seueur ka kalepatan lepat nami lepat daerah lepat itu lepat ieu nah hapunten anu kasuhun tapi tetap abdi hoyong ngahibur sanaos kumaha oge nya anu teresep kana dongeng abdi mah kana dongeng aukok mangga di skip daripada seueur piomongeun picariosin itu sareng ieu nah dina komenan nyarios anu teu pararuguh kitu nya hapunten anu kasuhun kitu pami anu komen teu pararuguh langsung ngaleungit kitu nya margi ari aukok alim piomongeun lah alim picarioseun sakieu kamampuanana aukok alhamdulillah oge ieu nu nampi mah aukok parantos ngayakeun dongeng ka waskieu nu katam anu nampi anu ngaraos kahibur hatur nuhun pisan hatur nuhun oge ka Kang Nanang Sonjaya di Tanjung Priuk anu setiap dinten nyupot karena itu jeung ieuna tangtos Nanang Sonjaya ge ngaraos meureun seur ka lepatanana seur ka kiranganana nya dongeng ti aukok tapi alhamdulillah Kang Nanang Sonjaya mah nyupot oge hatur nuhun oge ka Kang Asep Ardiansah di naon namina teh Cikarang aduh teu weleh nyisipkeun rezeki na gak aktifkeun superteng na mung 20.000 aktifkeun superteng teh hatur nuhun pisan katampi katampi pisan mudah-mudahan anu tos masihan superteng khususna Kakang Arte Asep Ardiansah atuh umumna kasadayana we anu tos aktifkeun superteng anu tos nyupot ka aukok mudah-mudahan harta na dunia na usaha na sareng sajabina sajabina sing dilancarkan sing digampilkan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin atuh kanu parantos komen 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 saya komen awon alhamdulillah hatur nuhun pisan nampi karsadayana komenan anu saya anu awon tapi pami awon awon na teuing mah komenan numantak nyentuhkan hati masuk ngadadak leungit ku abdi ngahaja kerja sama sareng YouTube memang tos di setting kanggo ngaleungitkeun eta komenan kitu nya oge moal tiasa ningali dina aukok kitu teu nuhun pisan oge hapunten kitu nya kana tos kabintih aukok nampi kana naon usulan ti palawargi alhamdulillah teu nuhun pisan tapi usulan anu kumaha heula kitu nya aya usulan
anu mantak nyesek ngancurkeun aya oge anu ngabangkitkeun, anu ngahudangkeun, anu masihan naon namina motivasi aya kitu raos kaku-kaku kitunya usulan anu sararae misalkeun aya kelepatan bartos biasa kitunya ngan ari aukok memang seueur kalepatan sanesna naon tadi oge tos dijelaskeun memang rumaos aukok memang henteu nganggo tek rumaos aukok henteu nganggo buku jajagoanan wawanianan make jeung di Tarawang ngarekam bari sakalian milari inspirasi kitu ngan nya kitu saur tadi aukok pami aukok nyerat pami aukok ngabukukeun parantos nyobian sa episode anu jam tayangna durasi sa jam beres sa dinten pami nyerat teh sabab sambil nyerat teh sambil milari inspirasi benten sareng bari nyekel mik bari nyepeng mik benten pami nyepeng mik mah urang teh tiasa dina pikiran dina emutan teh urang teh bari nyekel mik teh tos nyarioskeun teh kadieu tos siga nu aya gitu. Tapi ari giliran nyepeng keyboard atanapi dina komputer atanapi dina buku kan tenan parantos nyobi teh ngadamel tur nyerat teh kacida pisan lamina teh cekap waktu sadinten janten tiasa ngahambat kana nu sanesna mangkaning tina saya sa channel teh abdi teh ngadamel teh dua dongeng artinya dua jam berarti dua channel teh berarti opat judul opat episode setiap hari tambih di channel nu enggal nya tanah di Lonok Salto jantan lima episode sadinten lima jam ngadongeng na hungkul dah ari ngadongeng na hungkul teh sanaos sajam oge da tetep we henteu sajam kadang eta teh aya 2 jamna kadang aya 3 jam ku aya kalepatan anu sanesna dihapus deui kadang-kadang kitu kan henteu mulus sapertos anu tos ditayangkeun kieu cacakan eta teh kadang-kadang tos dipariosan aya we anger nu nyelap nu lepat boh lepat nami lepat nyebatkeun itu sareng ieu tapi tidak naon kan komen awon oge okay, tidak naon justru kumahanya yang pamit tiasa-tiasa mah pasian lah komenan-komenan anu membangun gitu nya pasian komen anu membangun gitu. Tina naon pada ngomen kau kok semandam kumah tapi anu membangun tapi ulah anu nyudutkeun gitu daari anu nyebatkeun nudo tukang dongeng natu lalit mas rawas sadaya naon ge pasto terangnya nu kitu mah pan awon gitu kan ieu mah tukang dongeng napa beuli tulalit gitu ah entos we gitu nyatang tos awe dileungitkeun tina channel abdi margi alimpi omongeun daripada ayeuna abdi ngabales nutup para ruguh deui kan kena efekna jantan awon tos we ngaleungit we entos lah gitu tos sanes abdi teu lebar kana subscriber anu ngaleungit sanes teu karunya kitu da sok aya wae kitu nya sok aya wae tiap dinten tapi tah pas komenanana ya Allah sok mantak nyentuk, sok mantak pika keheulin gitu, jentan abdi anu oge nya daripada pi omongan, daripada pi amarahin wae, gitu, keur mah abdi teh ngemutan sebandinten, teda. Ngadamel dongeng teh henteu gampil, gitu, nya nyiptakeun dongeng teh henteu gampil, kumaha urang milari inspirasi, supados raoseun, di kupingkeunana, di dangukeunana ku sadayana, tapi sanaos kitu oge, tetep we, abdi memang kirang mampu, kanggo nyanak hate, para wargi sadayana karena dongeng anu sae maklumlah abdi mah diajar di ongko gitu sanes senior junior kelas bawah oge gitu tapi ku kituna mah kena teras bade teras abdi mah ngadongengkeun be rek nu kitu nu kieu nya eta mah anu teresep panjamang awe di skip hatur nuhun oge ka sadayana yeuh anu parantos ngadukung kana channel-channelna aukok nya atuh nuhun pisan Kang
Eh, naon? Tadi kemana wae sih? Nih. Naon? Sok naon teh? Ieu akan keur ieu. Keur ngobrol ieu. Ngabejaan. Kapala wargi sadayana, yeun dongeng teh. Jago ti pakiduran pertos tamat dina dinten ayeuna gitu. Pas tamat gitu, Kang? Ih, ngabejaan geus tamat. Itu. Nah, terus aing enying ngantos naon? Ya insyaallah kapanan ai persilatan jawara mah aya dina jejerna naon teh sap deui. Ah, wengal teh anu eta. Dina jejerna ilmu puhun kitu. Nya, dina jejerna ilmu puhun. Terus anjing bere naon? Aya anu ngusulkeun hoyong cenah, ayeuna mah nu tunggaran teh nya istrina insyaallah. Dina dinten enjing mah baris tahun aminat teh baris dongeng percintaan deui tapi moal anu miskin aya anu kaya we nu beunghar sakalian lah nu boga itu nu boga ieu gitu dicaritakeun teh gitu nya tapi tangtu aya motif tersendiri gitu kesedihan-kesedihan tersendiri aya nu beunghar jadi balangsa oge aya Kang, kamari anu komennya Kang nya. Ya. Keun bae nu komen mah. Ya Kang meni ningalina meni nyentuh gih, meni nu komen teh kitu-kitu teuing. Manya Kang disebut anak merek teh tukang dongengna idiot cenah. Terus tukang dongengna oge ieu anak merek teh. Naon? Ya, sorna tukang dongengna lalit cenah. Keun bae. Tukang dongengna idiot, tukang dongengna itu lari. Anu nampi mah geuningan nampi we saban dinten ge aya komen sae. Itu jeung sia berarti nampi karena naon? Kalepatan aukok gitu nya. Lain nampi artinya teh nya. Ngamaklum gitu lah, ngamaklum apanan temeureunanda teu make pek, teu make na itu jeung yeuna. Ayeuna nu bagja bayangkeun, penting lah pernah nyieun geuningan tek oge. Okay. Teu cukup waktu sapoe anger bari jeung kudu di nanti ayuman di natek oge anggar kalah tamah lila geningannya ek iraha atau waktuna gitu coba iraha waktuna namun temah nyentek gitu ek iraha nayang kenana gitu beren tahun hari pembawa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukau ti, lain dulu salam-salam sia. Sah teteh. Siapa juga nak? Siapa? Siapa masuk gitu wae? Amak-amakan hawa nanti siapa mah? Sok kalau betul badat di kunci. Ayo kini gua kaya di mah. Ayo bah, kakarang-arang saya kendong yang punggu bah. Kareng si kena maka jeng direng si abayu can lalajo yu can ngadengi kun. Ya tinggal puter we atuh bah di sisma pake kok dina jago pake dulan. Alhamdulillah dina dinten air areng sok asup ka dia tuh bah. Ya cai kopi-kopi ya. Kamarana nulaina ite. Ah nulaina sagas kamana bat atuh kurduaan. Abi jeng pamajikan hungkul. Dimana gitu bah? Ya biasa bah mah. Bite. Di warung. Terus beli naon bati warung? Dengan bala-bala pek teu para reot. Bala-bala para reot? Di mana teteh? Tadi dinya. Aneh, nya peot, nya teuas, nya liat untuk apa? Untuk abar yeun beka oyag-oyagan kadar bala-bala peot. Astagfirullahaladzim, geun bae atuh bah.
Tapi di dahar beak. Ya beak dah lapar, abah teh beak opat bete. Atuh dikeun pan di pojok di lebok kebaik itu mah. Atuh ka mana mah, na mane ukok. Eh, di bejaan teh. Ka mana ka mana atuh saban poe kita ka mana, mah? Aya di imah saban poe ge bieu kakar mereskeun dongeng buuk ge. Abah kamari ningali komen itu ieu. Teu disalam-salam yaeuna yeuh. Ya, sok we atuh salam-salam. Salam ka sadayana atuh yeuh ti Abah. Abah lemud. Salam ka urang Kuningan handapeun Ciremay. Anu ayeuna saeuna nuju di Cilanyak. Mudah-mudahan we keluargana sadayana nuju di Cilanak urangkalihna nya. Sing sehat sakeluargana sadayana. Amin. Ayeuna nangson jaya geus dikiriman? Geus bae kiriman patihah tadi teh. Kiriman patihah mah. Ah, kan nangson jaya mah da tukang heuri. Alhamdulillah ngarojong we kumaha-kumaha manehna mah. Seuri we hahaha teh mun komen teh. Mentak resep ae kitu teh sumanget jadi teh ngadongeng teh bah. Ari kitu teh. Ningali nu komenan halalegar kitu teh geunaheun kitu. Aya ge urang Pangandaran si Akang na sareng si tetehna sok alhamdulillah lebet aduh ka si Akang aduh ka si tetehna kita ngan lebet mah alhamdulillah pangrejong na ti Pangandaran sadayana tuh nya urang Pangandaran sok atuh salam-salam ti Aukok sebarkeun geura teteh saha tuh namina teh da salame ieu mah ka urang Pangandaran nya ka urang Pangandaran hayang abah ka Pangandaran geus lila euy di ka Pangandaran yeuh engke mah lamun ka Pangandaran rek nyimpang ah kana sok komen ka subscriber yeuh. Salam oge ieu ka urang Pakidulan Cipatujah anu tos lami ieu teu komen ka mana cenah yeuh urang Culamega asa eueuh euy urang Culamega gering kitu duh mudah-mudahan we kana nuju teu damang galingging panas tiris sing disehatkeun nya bah amin sing dikiatkeun iman han sakana kiatkeun iman jeung takwa kumaha si Abah teh. Aing poho. Ya intina mah kitulah. Anu nuju teu damang galingging panas tiris sing disehatkeun sapertos biara-biari deui nya. Amin. Oge kanggo ka urang Karawang, alhamdulillah. Sok aya wae yeuh anu nuju di Arab Saudi urang Karawang tah. Tos lami ka mana nya si teteh-teteh aya yeuh. Atuh oge kanggo urang Purwakarta. Purwakarta istimewa atuh nuhun pisan. Kanggo urang Cianjur anu nuju di Riyad yeuh, alhamdulillah nuhun pisan. Oge urang Cianjur Pakidulan. Urang Cianjur Pakidulan urang Cidaun cenah nya. Alhamdulillah. Aya urang Banten alhamdulillah yeuh. Eh kumaha atuh yeuh urang Banten dararah mangga sadayana dia. Dia. Haha itu bisa mah ulah ngomong-ngomong urang Banten, ngomong bahasa Banten gitu maksudna itu bisa mah. Alah kan jadi piomongin deh. urang Banten. Urang naon deunya. Urang Tangerang. Baheula Aukok keur ngora sok. Maneh teh Aukok baheula panan ku Abah teh pernah dititah ka Tangerangnya. Kagang Asem. Kagang Pemuda. Salam eta ka Mang Lili tukang warung di dinyata. Tukang warung kejo. Tukang warung makan nasi makan, tukang warung sangu meureun tong kejo-kejo teh ngatuh bah. Eudah bah mah kieu aing ngomong deuh hampura we. Tukang warung sangu teh urang Cilili urang Tasik eta teh. Tasikna teh mun teu salah mah daerah pokona mah deukeut Pamijahan mun teu salah mah. Wawuh pokona mah wawuh. Eudah eta wawuh kumaha lila baheula di Gang Pemuda. Aya Kang Wahyu ta bos konveksi urang Gang Pemuda di dinya aya teh. Teras oge, okay. Ah seueur poe harilap deui da kapungkur atuh nuju ngora. Oge. Okay. Teuing. Atawa abah baheula mah ayeuna mah abah we da geus kolot sia teh. Kok. Tos bari amarah tuh bari ngomong teh. Geuheul itu aing geus ukok teh. Teu kaup ngomong sok nyawad wae sia kos nu bener wae maneh teh. Ampura tuh bah ampura. Sok deui bah. Salam oge ka urang Bogor. Aduh, ke orang Bogor, geus lila deh teu asup ka Bogor yeuh, teu ka Cikaret.
teka Muara, teka Pancasan, teka Ciomas, teka Cibatu baheula pernah da. Tukang ngajajapkeun ka Cibatu teh ka Cibatu ka Kota Batu. Baheula euy, heuh, boga alo dijajapkeun dek. Wah, keur leutik, abah ge keur leutik baheula. Ngajajapkeun sakola teh ka SD Negeri Kota Batu tah. Di nya di jalan eta Ciapus. Atuh salam oge ka urang Ciapus na ka urang naon namina teh Taman Sari na loba babaturan Taman Sari teh euy baheula. Abah teh keur ngora baheula. Keur ngora wae bae geus kolot mana tuh. Pan geus kolot mah aing aja dong saukok. Geus ka urang mana di bah geus tong amak. Salam bae ka sadayana urang Bogor, ka urang Cileungsi na salam. Ka urang naon namina teh Cibedug nya. Urang Cibedug, alhamdulillah seueur rencangan Cibedug dapat urang Pasar Bogor, alhamdulillah kitunya. Kan tos icalan di Pasar Bogor baheula, meunang meureun aya 6 bulan mah baheula. Beak ditapu ku sireum. Emang dagang naon, Bang? Ah, teu pira dagangna mah, dagang belut. Teras oge salam diteka urang naon nya. Pokona mah ka dituna teh deukeut ITB naon poho deui abah teh euy. Pokona mah nya kabeh dituna Citeur ka urang Citeureup oge tah. Salam ka urang Citeureup Bogor, alhamdulillah atuh nuhun. Ka urang Ciseeng atuh nuhun pisan, ka urang Cibinong nuhun. Kitu. Ka urang Ciawi, alhamdulillah sugih rencangan di Ciawi tanya di nya. Baheula abah teh pernah ka di nya. Pertama ku pernah wae ka di nya. Heuh baheula cita keur ngorai ngain mah henteu ka di nya. Abah ge boga babaturan baheula teh. Di mana bah? Mah kudu di beja-beja pokona mah ka maneh mah sok comel. Teras deui salam deui ka urang Cianjur. Ah, ye mut aya nama urang Parung Kuda kumaha damang bah? Urang Parung Kuda alhamdulillahnya. Parung Kuda teh kalebetna teh berarti ka mananya? Ka Bogor atawa ka mana Parung Kuda teh? Pokona urang Parung Kuda we lah antara Bogor jeung Sukabumi we meureun eta mah Parung Kuda mah kitu salam we lah kitu. Teras oge salam deui kanggo ka urang Subang. Urang Subang alhamdulillah tah. Ka urang Jenderal Ahmad Yani tah pasarna pangkeureunana abah baheula di dinya sok ulin kitu. Abah mah sa kamana-mana ulin teh bah. Nya da apa kitu. Teras oge pokona mah di kaler kawetan tiwetan ka kaler teh urang Subang mah baheula abah sok kurantang kulinting kitu nya. Teras oge ka urang Lembang. Alhamdulillah. Atuh anu jauh yo ka urang ditu tuh. Ka urang Bayongbong, ka urang Pasar Andir. Kumaha Pasar Andir seueur kana domba na baheula tah. Seueur bro. Kang Andi ge aya di Pasar Andir teh tukang domba. Domba Garut. Wah, cenah gitu. Wah. Siapa masuk ke rupa rupa waya batu nih. Salam deui kanggo ka urang Garut, kanggo ka urang Cikajang, kanggo ka urang Pasar Andir, Bayongbong Garut, kanggo ka urang Pameungpeukna, kanggo urang Caringina, kumaha tah Caringin, plak cabe di dinya kumaha. Bapak wae siapa mah anggeun babaturan apa loba. Terus oge ka urang Samarang na alhamdulillah. Pah, aya di ta urang urang Garut. Wanaraja. Desa Kolotna ka ditu. Teras oge ka Koramilna. Wanaraja Sukawening, desa Kolotna Sukawening adunya. Thank you.
Terus oge. Abir atuh bah, mun abah wae abis can kirim-kirim yuk. Sok atuti kirim-kirim maneh ka mana? Nah, kirim-kirim maneh balik ka mana atuh nya ka urang Banjar, ka urang Lakbok, ka urang urang Haring. Lain. Kanggo ka urang Cibeureum Tasikmalaya, tapaheula mah teteh osok ka ditu teh, ka urang Cibeuka Cibeureum. Teras kanaon namina teh nya pokona kebon salak ka ditu na teh nya. Seueur ka ditu teh kebon ka pokona mah seueur daya lapang di dinya teh. Terus seueur bumi aya pantoan bumi naon gede. Ipa imah mah aya pantoan sia teh Uti aing ngomong teh sing bener sia teh. Nyabah, na pokona imana teh aya pantoan bah. Seueur sering ameng ka ditu da. Pas oge ka ditu abi teh ka Karang Nungal, ka Cibalong, ka Cibanteng abi. Teras oge urang ka Cika Thomas ka ditu ka Cayur, Kampung Cayur tak ningan parapatan Cayur. Teras oge ka ditu ka Cika Thomas. Bras ka ditu bah. Ka mana sia bras teh? Nyambar santai ka ditu ka Cibeunteur. Naon Cibeunteur? Cibeunteur mah sia teh daerahna Culamiga ka ditu. Cibeunteur mah mun eudeuk arek ka Ciawi Taraju. Cibeunteur ngaranna. Nya kitu bah. Ari di Cikalong naon? Tah lamun di Cikalong mah mun teu salah abah mah di dinya teh lain Cibeunteur. Sarua ngaran lauk naon lain lain Ciemas naon nya. Pokona mah sarua ngaran lauk ge pokona. Seurnya teh kan seur kan terkenal sawona Cikalong teh ka punggur mah. Abi geus dicanakeun sawo teh mun di sawarung. Ada emang meureunan banar sawo sugan mah. Sanes abah. Ubah lagi urang Cikalong mah da. Ih, abah teh pas ka ditu nangi kalapa genep. Nya ka kalapa genep. Nu aya lapang sisi SD teh kan. Ya abah ge pernah di dinya baheula. Apa mana pernah wae? Ih, ya udah kan wae atuh. Ka ditu na di kalapa genep teh ka ditu na abah mah. Ka ditu pas nepi deui ka Pangandaran ka ditu. Salam oge ka urang mananya. Abihin atuh bah. Sok atuh poho anya. Salam deui ka urang Cidadap. Seueur tawara rerencangan urang Cidadap teh. Adieuna terus ka Sinang Kerta kamari dicarios ka daerah Sinang jana kitu. Lembur Subagja kitu. Urang Sinak teh. Mana yang masuk nyogotan Lembur Batur? Kan bae bae teu ngagorengkeun Lembur Batur oge atuh. Punten wae terus negara anak kasebat kitu nya dina dongeng Sinang Kerta. Pantai Ina Sinang Kerta teh duh teuing manikot. Jadi hayang ka ditu di teh bah. Geus teh ka ditu aya kana 20 tahun. Sugan teh ka karasa bulan. Sering ketang bah. Mun ngeplog ka ditu teh sing rerencangan kitu. Terus ka ditu teh aya Cikalapa Beureum. Ya, aneh ditu mah aya Cikalapa Beureumnya. Nya Cikalapa Beureum mah aya teh baheula ge. Aya taman naon dirinya teh Cikalapa Beureum teh nya. Taman naon ngaranna teh noh. Aya walungan Cipatireman we pokona mah taman dirinya. Terus ka ditu na ka Cipatujah, ka Ciheras, Pameutingan ka teu beras deui ka ditu. Nepi deui ka pamengpe ka ditu teh nya. Abah ge osok kurilingan ka dinya. Abah mah meni osok wae. Nya kumaha deui atuh. Ya oge ka wargi-wargi anu aya di Sinang Kerta, di Sinang Reret, Karang Nungal. Terus oge di simpangna, simpang Urmina, Cipat Pangandaranna, Pangandaran naon atuh? Pamijahan meureun. Eta pamijahan ka dieuna panginten naon namina teh apa hareup deui pokona mah. Pokona urang Ciawi, kapali dieu namanya si Sinang Reret lebet ka ditu teh. Sinang Reret teh Ciawi, terus petakan ka ditu teh aya si Sahro dinya petakan, aya Mang Oman oge di petakan Mang Dahlan oge teh. Seueur rencangan di dinya teh. Ari masawa bobot teuing. Ya, teras oge ka urang Cikaretna anu aya lapangan deukeut SD geuningan Talengkob lapangna teh da menikot barelok kitu teh. Eun bae da olahraga urang deui. Teras urang Cikupa atuh nuhun pisan ka sadayana yeuh. Teras ka urang Segogna yeuh anu nuju aya Acong dirinya teh aya Heri. Teras oge aya Omen. Ah, kalas ngalawan Beurit. Emang karena itu namina teh dirinya mah ya Omen, si Beurit. Terus oge urang Ciparaya teh. Nah, mana bisa nepi ka dinya euy. Nya ka pungkur anjeun abi kaduk ka bawah ka urang dinya teh jadi sok kelentengan gitu bae abi mah. Kadira dinya teh. Lah, aing mah ngeri maneh boga ka bogo ka urang dinya bawa-bawa euy maneh teh duh aing mah. Lah. Urang mana deui?
Terus ke orang Cibalong ya kepala dieuna, terus ka mana deui atunya? Ka urang Ciamisna, ka urang Kawalina, ka urang Babakanana, ta ka urang Indihiangna oge. Terus oge ka dieuna ka Cisayong. Cisayong teh ka dituna teh pras ka luhur gunung bah teteh. Da teh sorana maneh mah jeung teteh. Naha deh. Kan kapungkur ngadura rencangan urang Kuningan jadi kitu deudeut. Nah. Kamu orang mana deui? Mohon hilap kapungkur tadi di Karang Nunggal teh aya pinggir pantai katang sanes Karang Nunggal aya urang kampung Gunung Sabeulah Cipatujah teh. Terus oge okay, kang urang Ciogong Borosole ka ditu leuwih picung. Aya ngaran Pokek di ditu mah dah. Pokek. Nya aya ngaran Pokek dah. Cenama pokna dicekek, poh dicekek gitu. Tapi dan itu balalager jalmina mah teh. Oh gitu. Mana masa kapung kawas urang Karawang ngomong deh. Sakapeung kawas urang Kuningan kumaha sih? Ya panana besok diar ka mana-mana komo lamun poke ka kumaha? Ka mana? Cenah. Arek geus maneh teh. Encan cenah abi mah kieu. Kitu ngomongna teh teteh. Kira-kira aya di dieu urang poke? Saha nu terang urang pokeknya? Di Geuningan karaditu. Lamun aya nu terang masuk we komen ka dieu geuning. Oh, urang pokek, urang suka maju teh geuning, nu deukeut di Gunung Sabeulah mah kabeulah. Jalan Koral baheula mah. Teuing ayeuna Gunung Sabeulah Koral teh. Henteu eta mah ih, teh nu Koral ka ditu mah dah. Aya lapang di Gunung Sabeulah teh ngadengdek lapangna teh. Eukeun bae dengdek oge dah memang. Oh. Teras oge kangge ka urang mana bah? Ya. Teras oge kamu kepala wargi sadayana we anu aya di Garut, sakota Garut, ka urang Wanaraja, na sakota Wanaraja ye, ka urang Sukawening na, ka urang Desa Kolot na, ka urang Cibatu na, gitu dan tek-tekan we gitu. Alhamdulillah aukok ye. Sok ulin boh ka ditu na, boh ka dieu matak alhamdulillah aukok teh terang gitu. Teras oge aukok teh sok kantos ka pungkur. Amengan ka daerah mana nya? Ka mana bah? Oh deh ya, aku teh. Da sesering nama he, da murenan sekulin dari Bogor baheula mah. Ya di kota Bogor masih dikerengan paroh di ngaran nama, tapi da apa di kaler kawetan, di wetan ka kaler nepi ka pelosok-pelosok na ge gitu nya. Kota Bogor mah gitu. Geur mah da. Baheula pernah usaha di Bogor teh di ongko, da dagangan gitu di pasar Bogor tah. Alhamdulillah sih urang rencangan di pasar Bogor uah teh. Ieu teh abah teh baheula. Oge kanggo ka urang muara. Kanggo ka urang muara di pinggir Lambou. Pinggir Lambou, alhamdulillah. Ka urang Cikaretna atuh nuhun pisan sadayana yeuh nu parantos. Subscribe nu parantos ngadukungnya ka Ukok. Apa rarapal pa ka urang Cikaret teh? Rarapal. Komo ka urang muara mah. Gitu. Apa RT muara, alhamdulillah tanya. Dari sono ke pungkur alhamdulillah tapi aya nama kasih kasusilo tukah nu gaduh balong tah di muara nya gaduh balong pinggir Lambou tiap dinten eta diuseupan eta beurang teu penting aduh susilo tukang ayam nya pasar Bogor mah harapalin baheula mah dagangna teh di Ramayana Bogor jeung abah kitu baheula mah sok da kitu teh ya we ayeuna manehna geus jadi ngabos ya. Terus sama ke orang mana deui bah? Urang Cianjur. Nah, mun urang Cianjur mah abah sok ulin teh di Ciranjang baheula alhamdulillah. Aya Ayi dinya teh. Ayi namina teh Ayi urang Cianjur. Terus ka urang Padalarang alhamdulillah tu nuhun pisan yeuh. Urang Padalarang darara mang urang Padalarang. Nah, nuhun pisan Padalarang parantos aya we ngadukung tiap dinten nyupot tiap dinten hatur nuhun pisan nya. Urang Bekasi na alhamdulillah sa Bekasi nuhun pisan. Aya urang Cilincing na. Di Ramdani ieu. Ya. Ramdiani alhamdulillah atuh nuhun pisan tiap dinten nongol, tiap dinten hadir. Terus oge aya urang Bintaro. Kapungkur mah abi kan antos calik di Bintaro lami abi teh. Di mana? Di Rempoa. Ih, meni daerah Kapling dirinya teh. Di abi teh dirinya teh. Lila. Lila da memang dirinya baheula mah tuh da. Ngan pedanya gitu culan-culan jadi ke Bandung.
palingan bahasa Sunda nanti waras. Maksakeun abah, maksakeun hayang bisa bahasa Sunda teh sebenarnya muda. Hese sebenarnya mah tepati kumaha bisa mah bisa tapi lahan Makassar jeung campuran bahasa Indonesia oge. Okay. Geus gede tuh pindah ke Bandung jadi kumahanya. Ngetong seuri lah sok rada kieu ai seuri maneh teh. Akang mah sok lahariwang mun maneh sok seura seuri. Naon kitu Kang? Henteu. Sok atuh teruskeun ngomongna. Iku awewe mah sok rada beda ngomong teh kan. Rada nek gitu. Ih, nisukna naon teh? Ari itu terus kebarengan kumedut atau segala rupa. Kebiasaan tuh kan. Cenah pas atuh teh. Cenah abi nuju tuang, cenah abi nuju ieu, cenah pas katua ih dut cenah. Pat langsung eureun teh nyarekan gerak abi teh. Ah, ku abi teh ditu ayakeun keuheul da menikot kitu-kitu wae menikot sarabel cenah pokna teh. Dari meni sok aneh jelema teh ih meni. Kan beda-beda jelema pan aya nu biasa ngadukung aya nu henteu aya pro jeung kontra na jelema mah geus ti ulah sok loba omong ulah sok boga itu jadi pi omongeun kena keun nu kitu pekeun bae nu kieu keun kan bae hayangna karep masing-masing kumaha uteukna we teh kumaha pamikiranana keun bae jelema mah teh sarua tong disararua keun jelema beda jelema beda pamikiran tangtuna aya nu resep kieu resep aya nu teu resep nyata resep we. Tuh salam deunya. Salam deui kanggo ka urang Kuningan, ka urang Cikijing. Alhamdulillah urang Cikijing tiap dinten aya eta urang Cikijing. Alhamdulillah nuhun pisan kana supportna urang Cikijingnya. Kamana tuh urang Cirebon teh? Aya wae urang Cirebon teh jeung salam tiga tinggalina hate komen kitu urang Cirebon teh nya. Keun mah eta komen oge aing ngupingkeun mah kitu nya. Meureunan nuju rasa saribuk da jalmi teh aya napa nah kitu teh ya saribuk sok aya kasibukan masing-masingna kitu. Mohon teras dia tuh kanggo ka urang Cililin, turun alhamdulillah pisan urang Cililin ka urang nanamena teh Gunung Halus, Sagunung Halus, pokoknya mah kapungkur aya Yadi di dinya teh rencan kantos ka dinya Mane mah kantos wae bawa curiga aing mah euy. Hees yang kang mani curiga naon atuh dan teu naon ka Gunung Halus oge. Pirenan saeutik hungkul. Saeutik kitu teh nya sok araraan. Nya geus wae atuh punten kana kasuhun anu teu kasebat namina insyaallah. Oke, iraha deui bakal kasebat deui naminanya. Kalayan ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.